Kami cek Umi Atiyah dilarang ku Kangjeng Rasul ngiringkeun jenazah. Ngan teh dipastikeun ka kami sebenarna mah loba keneh salian kami ge anu dilarang. Jelas nama awewe sering dilarang ku Kangjeng Nabi ngiringkeun jenazah ka kubur. Tidinyalah akhir nama jadi sababaraha madhab nurutkeun cek madhab urang mah madhab Syafi'i ulah awewe mah ulah ngiringkeun jenazah ka kuburan ulah teteh makruh makruh nage hampir makruh tahrim. Oh mun di zaman urang ayeuna mah lantaran boro-boro nu lain ustad-ustad nage lurak lirik bae. Atuh boro-boro Ustad Habib nage lurak lirik bae. Teh geus ulah ulah sakurang iring. Ye urang mah gua, ini kan mengantarkan terakhir bapak-bapak saya kok nggak boleh, situ yang nggak boleh. Mun kurang dipasrahkeun udah lu aja gua pada pulang dah, lu nguburin lu situ dah. Coba ge ka awewe, udah situ lu yang macul, lu yang duanya ge ceurik sorangan ge. Dititah ulah mangamuk ku urang teh, mun urang baralik titah nyana bae nguburkeun ceurik we. Emang senjata awewe itu adalah menangis. Senjata paling istimewa jitu jasa awewe mah. Geus beakeun bae ngomong aja bae nyung sebrek ceurik. Kebingungan cek Habib ini bagaimana ini dirayu salah nggak dirayu salah. Saja senjata ampuhna ceurik eta. Ai lalaki mah senjata ampuhna teh ninggalkeun imah. Puh, wah sabodo. Eta beda, jadi beda senjata. Teh geus tararis datang deui lalaki mah ka dinya tuh ngaranna ge buaya darat. Saya mau urusan lalaya caritana jari nuturkeun ngiringkeun jenazah ka kubur awewe mah dilarang ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah lalaki bae. Al-qaulur raji bin nisbat li hadhihi li hadha zaman alladhi kathura fihi al-fasad. Tawi kaul kang unggul kalawan dinisbatkeun kado ikilah zaman kang akeh fihi ing dalam zaman apa karusakan wartafa'al hijab lan narima ilang apa aling-aling adam muttiba'il janaiz didinya wa adam. Jadi ittiba'ul janaiz 'alan nisa tulis di sisina wa hadza iskalun. Wa hadza iskalun la 'ala shawab adam muttiba'il janaiz. Ya, kos kitu. Lan nisai jadi kaul roje dinisbatkeun ka zaman tahun 2012 mah anu loba pisan karusakan-karusakan lantaran jelalatan mata-mata lalaki. Wartafa'al hijab awena ge geus teu make kerudung. Eta mah adamu tibail janaiz anal jalanisa ulah sok ngiringkeun janazah bagi awewe mah ulah. Lantaran ke batur nguburkeun nya nama bobogohan kan eta penghinaan terhadap mayit. Minimal mata main mata tring treng tring treng ting treng. Nah eta kan lantaran mata ge bicara lain sungut bae akhi cek tukang sihir. Dulur gaula anal jufun sanyana talakop mata teh tatahaddasu eta ngomong sabenerna mah lirikan pertama tring, lirikan kedua tring tring, lirikan katilu nyungsep. Atuh geus kitu sebenarnya, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Tuh gitunya nyungsep dah nyungsep hate luluh. Komo jadi beres senyum, waduh dunia ini milik kita berdua. Waduh budak oplok jasa. Yang lain ngontrak semua. Geus teu beres teh geus kos kitu. Akibatna atuh lamun kurang modal motor dijual eta akibat main mata. Akibat main mata motor geus beak, sepeda dijual, sepeda geus beak, baju-baju dijual, eueuh jualan deui, aya ge kitab tafsir Munir jual bae. Eta jahat jasa eta dari mata turun ke hati seperti kitu. Mantak ulah, mantak cek kolot baheula mah jangan suka main api nanti terbakar. Budak kuari mah hayang nyaho terbakar na gua. Blon teh coba. Wal musibatu ma bariha mauqi'uha minan nufus mulih balan utai musibah iku aranana lubar-lubar opo tunibane musibah saking pirang-pirang awak-awakan muliman iku kang lara, sedangkan musibah teu eureun-eureun terjadi ka awak eta teh panyakit nyeri. Wan nisa'u la sabra lahunna wala qudrata lahunna ala hamlil janaiz, dan utai pirang-pirang wadon maiku arana nahan uji iku maujud gadoe nisa, dan aranana kawasa iku maujud lahunna gadoe nisa ala hamlil janaiz ngatasi nanggung ing pirang-pirang janazah sumartane ma'al khaufi sumartane wedi minta kasufi mahasinihin mahasinihinna saking narima kabuka pirang-pirang kecantikan nisa. Sedengkeun awewe mah teu tahan uji teu aya kawasa gana mawa janazah, jadi bahkan ngiringkeun janazah neuleuh janazah bari rempan jasa tina kabuka kagelisanana kacantikanana. Sedengkeun lalaki di mana-mana neuleuh wajah awewe nu geulis beda bae, boro-boro anu can kawin nu geus kawin ge rada lain deui bae. Bangona teh haju mener-menerkeun kopeah, haju mener-menerkeun atuh kancing, haju beda ta eta pangaruhna kos kitu. Atuh Habib ge sorbana dilempeng-lempeng eta akibat deredo geulis eta kos kitu. Jadi aya efek langsung eta mah otomatis berarti diciptakeun ku Gusti Allah eta mah mun cara mobil di atas Innova asal dipencet bae geus bae jadi harurung kabeh. Nah ieu ge asal neuleuh langsung Masya Allah geus bahaya geus ulah lah geus kono mah ulah we geus awewe mah ulah sok ilu campur ka urusan-urusan kos kada itu di imah bae geus awewe mah. Walidzalan kena iki la iki wala sabra lahuna qala Rasul ngucap sabagang yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liniswatin kada pirang-pirang wadon atsba'nal janazah kang ngiringkeun ya niswa ing janazah ngucap-ngucap ing laqad irja'na ma'zuratin ghaira majuratin, balik bae sira wadon ma'zuratin ale kang sakehe kang daroraka ghaira majuratin tur hale orana kang den ganjar. Geus balik bae lantaran ieu berangkat ka kuburan dengan sakadar dosa hungkul teu aya ganjaranana. Masya Allah. At-tahlilul lafzi wallahu a'lam.